Beja mah carek balik nya urang urang pegat atuh ayeuna mah. Balik di mana? Di Arab cenah. Gede duit tah pasti. Aya ojegeun geuningan. Untungan dia. Heeh, gede pasti duitna tah. 何？お前はもう死んでいる。 Aduh, barusan aing nganterkeun ini muntah kana nganu, nya anu. Oh, aduh. Lumayan. Haneut nya. Haneut. Edan. Tapi manyangan. Edan. Gitu mah. ABG we sakali-kali mah. ABG kolot astaga. Asin, asin. Yang jajan. Asin, salabar, salabar. Doakan bapak ke kotanya. Mana tong ngarilu nya? Ya. Ngadak neangan duit. Ya. Anu gede. Ya. Aduh. Gusti, nu agung budak loba-loba teuing. Lah, kitu jang ayeuna mah urang neangan indung maneh we lah. Ya apa? Oh, geus ripuh ieu teh. Ya harmukallah. Ayo. Mangga nu si bontot bro lah. Jalan. Ah, barudak daraguan heula di dieu nya. Abah adek neangan ojek heula nya. Kade tong balader. Sok tah di dieu aing berat. Gua nya ada neangan ojek tadi dah di sisi bisa truk. Oh, itu si Dadan ngarepkeun ini. Oh, hayu aku. Oh no. Nah, ieu mah jatah aing gang ojek deh. Eh, dewek heula, dewek geus lila di dieu nungguan. Dewek geus lila nungguan di dieu. Jatah ieu mah ieu. Mana naik ojek nih teh? Wah, iya, loba ojegeun mah. Dewek heula atuh. Eh, iya nungguan kita tadi. Pengen kumaha ieu mah ieu. Ajeun batu kertas gunting deh ka. Ayo lah. Andil, si Andil. Ayo. Iya. Ayo lah. Gunting. Nah. Ah, sia teh naon make miluan. Miluan ada ngojek lain. Hampura cok atuh. Ji 2 kilo. Aduh. Entang ojek. Pulang kumaha Kang teu ka kuping. Entang ojek pulus tepir tiasa bahasa Sunda. Lah. Hah? Lah. Ya, kampungan teu bisa bahasa Sunda. Bukan nama. 20. 20 opat. Eh, salah seberapa sih? 20. Kemana? Kemana itu? Jebrod. Jebrod. Gaskeun lah. Ente sanggup lah, jeung ieu mah eueuh nu teu sanggupan. Tong boro ka Jebrod, ka Papua ge hayu. Ini mah gak ada yang sulit dengan aku mah tuh. Siap. Kalau begitu saya ngambil barang-barang ya. Barang-barang? Iya, tunggu ya. Bawa sakoper, 2 koper di tuna tah, di tukang. Serius. Ya, Astagfirullahaladzim, lamun nyaho kieu mah aing eureun ieu tukang ojek teh. Eureun eureun ieu tukang ojek teh. Kumaha kumaha mawana ieu teh. Mang, amang mau modaran aing lin. Aduh. Kamu teh rek maehan aing lain atuh. Tadi tuh saya teh kata kamu teh udah siap. Tapi teh kieu oge atuh Mang teh seueuran kan aing sendiri di sini. Aduh, saya sih gini anaknya. Kapalang dia mah kapalang mah udah dia. Kita naik semuanya. Abdi mah ikhlas ya Allah. Ikhlas. Ikhlas, ikhlas abdi mah. Lamun nyaho kieu eureun ada kieu tukang ojek. Lamun nyaho kieu eureun. Hehehehe. Turun barudak. Aku mau pingsan dulu we ah. Bismillah damel wiwitan mugi Gusti nang tayungan. Terima kasih. Ayo aja kadinya. Terima kasih yang udah mendukung channel Nicholas Pratma 74 dan yang udah mensubscribe, terima kasih banyak. Jangan lupa tonton terus ya di channel apa? Nicholas Pratma 74. Komen, share and like, like, komen dan subscribe. Takol lonceng nanya. Thank you.